diumrohkeun sanaos masih keneh alit cara nate antu kosiro min jami isa riroksiha. Cara nate nya eta ngagunting atawa neuteung sadaya rambutna. Maksud sadaya rambutna teh kumaha carana? Bi antajma'ahu kullahu wa ta'khudza min tarfihi qadra'un mulatin. Rambut kan rambut istri mah panjang biasana nya, biasana panjang. Panjang teh nya langkung ti pamegat lah. Tah si rambut teh dikumpulkeun jiga rek dibeungkeut. Gamnan mana atuh. Tah ieu anggap ieu teh tungtung rambut nya, rambut teh dikumpulkeun. Tah. Tungtungna kan ari istri mah sok seragam tungtungna teh nu diteuk-teuk teh tungtungna wungkul saukuran unmulah, ari unmulah teh ramo. Ah, sakieu lah. Maka tungtungna teh dikeureut, digunting. Urang ge osok ning ari dicukur istri, sok diluruskeun tungtungna teh. Ah, cara tahalul istri anu utama mah nyaeta diteuk-teuk sadaya rambutna. Maksad sadaya rambut teh rambut sadayana dikumpulkeun, tungtungna digunting barengnya seragam. Ta eta teh utama pikeun istri mah. Kulantaran ari pameget mah ngeureut sadaya teh sesah nya nu rambutna pondok hayang digeureut sadaya. Hese pameget mah kudu dipapai kajaba lamun nu rambutna panjang. Ari istri mah kulantaran biasana panjang dibengkeut atawa dikepel tungtungna teras digunting. Nah, jadi henteu sadaya teh maksudna henteu digundulan, tapi cekap tungtungna dicepeng teras digunting. Otomatis sadaya rambutna jeung sangkaan mah bakal kateuteu. Eta kautamaan dicukur pikeun istri. Dicukur teh minimal sabaraha lembar? 3 lembar bade istri, bade pamegat, bade lalaki, bade awewe. Nu kadua, bahwa cara nyukurna teh lamun naon cara megatkeun rambutna teh tiasa ku anu mana wae cara, bade digunting, bade diteuteuk ku peso, bade diduruk. Mangga kumaha lamun teu aya rambutan? Ku cara ngaliwatkeun alat, bade peso nu diliwatkeun atanapi nu sanesna, gunting jeung nu sanesna. Kumaha kautamaanana? Kautamaanana teh lamun pameget ku cara nyukur kana sadaya rambutna, ku peso cukur atanapi ku gunting, lamun istri mah ku cara dikepel sadaya rambut teras tungtungna digunting. Eta kautamian dina dicukur atawa bahasa ibadah haji nama naon? Tahalul. Tahalul. Tos. Salajengna wasunnatu ayastabilas sahsu alqiblata halal halki. Anu salajengna nuju dicukurna sunat madep ka kiblat. Ari kiblatna isina naon? Ka'bah. Ari tidinya mah teu tebih-tebih deui ka Ka'bah teh, bahkan katinggalin teh di tempat dicukur ka Ka'bah. Kahalangan. Bapanama di tempat dicukur ka Ka'bah teh perkiraanna jarakna teu tebih-tebih deui. Tantos nagel upami teka tingali ayah arah kiblat, sunat nuju dicukur teh madep ka kiblat. Sunat naon dari sunat teh wayak tia bitakbiri. Sunat samemeh dicukurna maca takbir. Kumaha pembimbing we bareng dari tumanya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kali dia mah salasan 3 kali.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bahkan dinasabah dan dicukur oge sunat maos takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bahkan di dieu mah aya doa anu naon, anu khusus, anu kawari doana teh. Wang diawas dan can katalar sami. Allahumma hadhihi nasiyati biyadika faj'alni bikulli syakratin hasanah wa'fu anni biha sayyi'ah warfa' li biha darajah waghfirli. Doa na eta anu mana pihartosna doa teh mugi Gusti ku dicukurna ieu teh tina saban-saban rambut anu diteuteuk sing dijantekeun kasaean sareng dihapus kaawonan sareng diluhurkeun darajat. Eta pihak pesen tina doa anu eta. Tapi upami téa mah pas dina waktosna teu terang hilang deui atawa aya oge dina buku panduan teu kapendak naon we diaos nya takbir we tilu kali tadi Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Bahkan aya kasunatan deui wa zikrullahi ta'ala zikir ka Allah ari zikir teh naon ingat ya zikrullah ingat ka Allah ku cara kumaha ku cara macakeun atawa ngucapkeun lapan-lapan anu aya sambunganna sareng Gusti Allah sapertoskeun subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar atanapi bade maca talbiyah oge labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Tadi itu duka sungangnya ada begitu duka asal macam labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik pedang hari nuju manasih masuk ilagam ke labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Manis wa asma guru dengan kumaha we cara nama zikir ka Allah. Eta pasunatan pasunatan anu aya dina tahallul.